Bismillahirrahmanirrahim. Wal istidlalu tolabid dalili. Wal istidlalu jeung ngalap dalil. Wal istidlalu tolabid dalili jeung non teh istidlal teh panyokotan neangan dalil. Eta kan? Liu adi karena nyumponan ilal matlubi kanu neangan. Wayu adi tuluy nyumpona naon an-nadru mikir. Wal istidlalu jeung nyuprih dalil, ngalap dalil. Sahawahidun hiji jalma. Wa jamaah jeung ngahijikeun saha al-musannifu musannif bainahuma antara nadru jeung istidlal fil isbati dina netepkeun wa nafyi jeung ngeuweuhkeun. Takidan kana panguat. Wa dalilu jeung ari ngaran dalil huwa ari ngaran dalil al mursyidu eta anu nuduhkeun ilal matlubi kanu neangan. Ilal matlubi kanu di teangan. Al mursyidu eta nuduhkeun ilal matlubi kanu di teangan. Li annahu karna sahnyana dalil alamatun eta ciri alaihi pikeun madlul atau matlub. Jadi salah satu istinbatul hukum, panyokotan hukum teh dina cara menetapkan rek isbat atau nafyu itu membutuhkan si matlub teh membutuhkan istidlal jeung an-nadru. Ceukina hiji pendapat mah an-nadru teh naon teh ya? Istidlal teh ya. An-nadru mah artina mikir, istidlal mah artina mikir kana dalil. Tapi musannif lebih memilih ngahijikeun antara nadru jeung istidlal dina palebah istinbatul hukum. Istinbat hukum kan isinya dua. Hiji nafyul hukum, nafyul hukmi atau naon isbatul hukmi. Jadi dalam menetapkan hukum ataupun meniadakan hukum itu membutuhkan dua, hiji an-nadru, dua ad-dalil, istidlal ya. Sebab dia ketika satu hukum ditetapkan oleh seseorang atau disebutkan, dikeluarkan oleh seseorang, itu tanpa dalil walaupun dalam kenyataannya benar itu tetap tidak bisa diterima karena itu praduga. Praduga mah boleh jadi benar atau juga boleh jadi salah. Walaupun dalam kenyataannya dalam hukum kenyataannya itu benar, tetap pendapat tersebut tidak bisa diterima. Dengan alasan naon? Henteu istidlal. Eueuh naon? Eueuh bersuahan neangan gitu kan. Kita diterima payu adik ilal matlubi.
Jadi kudu nyumpona heula kanu diteanganana. Sedangkan yang kita cari itu apapun itu. Ya, awal wajibin al insani ma'rifatun billahi di ikoni. Jadi ma'rifat ka Allah itu make dalil. Maka apapun itu al-kalamu bila dalil lam yusma. Ucapan yang tidak disertai dengan argumentasi yang kuat, rek isbatul hukmi ataupun nafyul hukmi, maka lam yusma tong didengi. Jama'al musannifu bainahuma fil isbati wan nafyi takidan. Jadi penguat nafyul hukmi ataupun isbatul hukmi itu dengan adanya dalil. Naon sabab buat dalil itu huwa tak al mursyidu minal matlubi, sebab dalil itu adalah dalil itu adalah satu sandaran yang mengakibatkan apa yang kita cari itu menemukan landasan. Jadi kalau landasan itu tidak bisa kita terima, landasan itu tidak bisa teka panggih, maka hukum lagi moal kepanggih. Wadhanu jeung ari prasangka tazwiju amro ini eta ngaliwatkeun dua perkara. Ahaduhuma anu ari salah sahiji na amroen adharo eta leuwih dohir, leuwih jelas minal akhari tibatan nu sejen. Ninggal majuzi sandingeun anu diliwatan. Wasyaku jeung ari ngaransak tazwijul amro ini eta ngaliwatkeun dua perkara. La maziyatun li adihi al akhir anu henteu ngaberatkeun li adihi ma ka salah sahijina amroen alal akhir tibatan usahiji. Jadi ari sak ayeuna aya don aya sak kayakinan geus nih. Wa nagru wal fikru. Seputar geus seputar halaman 30 nya euy. Doi kitabna loba kosong ieu nya. Gitu. Jadi naon jadi ari kan aya 4 fase nya, aya 4 fase tentang prasangka naon. Hiji dalam lamun ayana dalil kan orang bisa sampai minimal don atau yakin. Nah, tapi terkadang keyakinan itu tidak serta merta dalil nate dalil anu adhar, anu jelas. Sebab ari ngaran contoh kepangeranan. Ari kapangeranan mah teu butuh dalil adhar, maksud adhar teh dohir ka tempat. Itu mah cukup keyakinan. Seperti kieu. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Itu kan ro'a di dinya maknana lain makna nempok secara dohir. Da dalam kenyataanna eueuh jalma umat Islam zaman sekarang yang melihat Rasulullah sholat. Maka ro'a ada yang berpendapat af'alul qulub itu artinya pegawaian hati. Artinya meyakini. Selalu sholatlah anjeun kama seperti perkara ro'a itu ngayakinkeun anjeun. Selalu kama ro'a itu muni usolli seperti kalian meyakini kami sholat. Makanya setiap mazhab itu beda-beda tata cara sholat. Nah, sebab keyakinannya juga beda. Maka al-fiqhiyatu niatun. Fikih itu yakinnya itu cuma sebatas niyah. Niyah itu mendekati kebenaran 70%.
Gitu. Tidak ada. Kulantaran orang mah tidak mencapai derajat yakin dina palebah istinbatul hukum fikih tong asa pang benerna. Anu kieu tong asa pang benerna tibatan anu kieu tong asa pang bener tibatan anu kieu tong asa pang bener tibatan anu kieu dan lain sebagainya. Kenapa? Karena dunia semua itu prasangka. Coba prasangka yang berdalil. Lain prasangka jika nama kieu lain jika nama. Tapi naon kapasitas dalil yang ada dalam hukum fikih itu sifatnya dzanniyah. Seperti Quran hanya menjelaskan salat itu secara universal, lalu dipraktekkan ke Rasul dalam hadis pun masih acak-acakan dikumpulkan di hadis ke para ulama bisi lieureun umatna, lalu dijadikan adalah kitab fikih untuk mempraktekannya dan lain sebagainya. Maka itu salah satu proses para ulama untuk menjadikan ibadah itu sebagai semu adhar lah, semu dohir untuk ngahesekeun naon? Pemeluk. Ya itu bisa orang yang langsung itu nang Quran yang hadis, bisa. Tidak Quran praktek naon? Praktek soal. Ayat pun wasjudu warqum kumaha ngahiji kan ada tetap butuh lisan Rasulullah. Gitu. Ketika Rasul menyampaikan pun tetap kita butuh lisan para ulama melalui kitab-kitabnya. Kenapa? Karena untuk mencapai nafyul hukmi jeung isbatul hukmi itu kita membutuhkan apa? Membutuhkan penjelasan para ulama. Sekali di surah Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdub siratal ladzina ihdinas siratal mustaqim kasata mentana. Bagus deh. Allah. Tapi itu ujung-ujung siratal ladzina an'amta seperti jalan anu dibikeun kasa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Seperti Allah pernah mere nikmat ka saha? Ka makhluk gitu. Ghairil maghdubi anu tenang anu dibenduk berarti hakikat ka Gusti Allah. Syariatna urang minta pituduh ka Allah teh, minta jalan nu lurus ti Allah teh, seperti orang-orang yang telah diberikan kenikmatan itu. Berarti melalui syariat. Untuk ujung-ujung ke alam itu. Ya Allah berikanlah jalan yang lurus. Ya monggo Allah jalan lurus masuk surga, pae heula maneh gitu. Nah itu yang dimaksudnya apa? Nah itu kembali lagi bahwasannya fikih itu istidlalul dalilnya hanya mencapai derajat dzanniyah. Sedangkan sak itu tidak cumpon syarat sak dina ibadah. Kudu minimalna dzanniyah. Kalau setelah yakin itu mah geus iman eta. Tapi kalau prakteknya itu dzanniyah. Jadi tidak bisa kita mengatakan praktek kita lah yang paling benar, juga mungkin. Karena dari teh ketika usul fikih beda, maka fikih lagi moal mata karo sarua. Itu bukan sulit, enggak akan bisa disatukan. Kunaon? Siapa ari fikih mah kan beda-beda. Bisa tadi hijikeun moal bisa, sabab usul fikih lagi beda. Ari usul panyokotanana gitu. Nepi ka irah ge. Moal mata bisa disarwakeun. Contoh kieu. Dalil antara orang yang mengatakan mereka ahlul hadis. Kita mengatakan begini. Al-haqiqatu fil ibadah al-ibahah. Hakikat semua ibadah itu adalah ibadah. Hatta tadullu ala tahrimiha wa ala wujubiha. Nepi ka datang dalil anu ngaharamkeun atawa ngawajibkeun. Jadi kabeh perkara teh hukumna mubah kecuali anu dimenangkeun ku Rasul, anu diwajibkeun ku Rasul atau yang diharamkan oleh Rasul. Tahlilan. Anu hukumna mubah. Debaan. Anu hukumna mubah. Kenapa? Hatta tadulu ala tahrimihana eueuh. Rasul tidak pernah mengharamkan tahlilan. Rajaban, debaan dan lain sebagainya. Kenapa? Ibahah mubah. Jadi usul fikih apa? Fikihna
nya fikih itu fikih itu bukan hukum fikih sholat zakat dan sebagainya. Fikih itu kan fikih jeung usul. Ya kan? Usul fikih. Ari usul itu istinbatul hukumna, panyakotan hukumna. Sumbernya dari situ. Sedangkan fikih praktekna. Maka ketika seseorang melakukan ibadah, contoh kita lah, yang tidak yang mereka anggap tidak ada prakteknya dari Rasul, memang tidak ada praktek dari Rasul, tapi Rasul tidak melarang, maka ibahah. Nah, jadi dina usulna ibahah, al haqiqatu fil ibadah al ibahah, hatta dulu ala tahrimiha wala uju biha. Terus cek pendapat tetangga, kumaha pendapatna? Al haqiqatu fil ibadah al hurumat, hakikat dina ibadah mah haram. Hatta dulu ala ibadah, ya sampai datang dalil Rasul ngamunangkeun. Maka cek pendapat nu ieu apapun yang tidak dilakukan Rasul haram. Rasul tahlilan teu haram berarti tahlilan. Rasul rajaban teu haram berarti rajaban. Rasul muludan teu haram berarti muludan. Lain pendapat nu salah, sabab istinbatul hukum mah geus beda. Sampai kapan pun. Gitu. Contoh kieu. Jika si Zaiman jeung si Ajid nempo angka 8 dalam di arah nu berbeda aya kan gambarnya. Maka nepi ka gelut nepi ka pangeduanan lagi moal matak aya nu salah matak nu bener. Sabab istinbatna beda-beda. Istinbat si Zaiman nempona angka 8 tapi dia istinbatna teh ieu ye. Nepi ka bulut-buluan nepi ka kuda jang-jangan si Ajid eta genep. Sampai kapanpun gitu. Karena apa? Istinbatnya berbeda. Nah itu jadi kenapa pendapat kita dengan pendapat orang yang selalu berseberangan dengan kita tidak akan menemukan titik persamaan? Ya karena titik awalnya berbeda. Istinbatul hukumnya berbeda. Istidlalul dalil boleh saja sama, tapi istidlalul dalil lalu beda. Panyakotan dalil. Seperti kia. Ari karena ayat-ayat mutasabihat itu kan eueuh nu apa? Cek urang. Kecuali Gusti Allah. Nah dalilnya, satu dalilnya. Cek itu, cek pendapat saja ayat. Ada orang yang diberikan potensi untuk mengetahui tentang ayat mutasabihat. Itu siapa? Warrasikhuna fil ilmi. Orang yang berpikir mendalam tentang ilmu. Dan dua lagi benar, dalilna sarua, ngan istinbatna nu beda. Contoh, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Dalil Quran nasarua nu eta, ayat nasarua nu eta. Tapi ketika istinbatnya beda, maka maknanya pun akan berbeda. Pendapat orang, pendapat keumuman umat Islam. Wa ma ya'lamu Allah nu apaleun ta'wilahu kana penakwilanana illallah kecuali Gusti Allah titik dirinya. Geus, finish bahwa tidak akan ada yang tahu tentang mutasabihat kecuali Gusti Allah. Warrasikhuna wau istina plabdi. Wau ngamimitian cari taan. Jeung ari Allah warrasikhuna jeung ari jalma-jalma nu berpikir jero fil ilmi dina ilmu yaquluna cukup ngucapkeun amanna iman kami bihi ka Allah. Jadi, naon perbedaannya? Didinya. Ari pendapat nu kadua, wau atap. Wa ma ya'lamu jeung moal aya nu apal. Ta'wilahu kana penakwilanana illallah kecuali Allah warrasikhuna jeung anu berpikir jero fil ilmi dina ilmu yaquluna narucap eta rasikhun amanna iman kami bihi kana eta Gusti Allah. Jadi wau nu tak kabedakeun. Jadi istinbatna beda. Eta teh karek istinbat hukum alatna. Ceuk ieu mah wauna wau istinab labdi, ceuk ieu mah wau atap.
atap kan jadi beda. Pendapat pertama mengatakan bahwa tidak akan ada yang tahu tentang pentakwilan kecuali Allah. Warasihuna, orang yang berpikir mendalam dalam bidang ilmu cukup mengucapkan saya beriman ka Gusti Allah. Simpulna tidak ada orang yang tahu tentang penakwilan ayat mutasyabihat. Tapi cek pendapat nu iya, wau atap. Tidak akan ada yang tahu tentang ayat mutasyabihat kecuali Allah dan orang-orang yang berpikir mendalam dalam masalah agama, dan mereka mengucapkan aqulu amanna bihi. Sarua ayatna, sarua Qur'anna, istinbat alatna beda. Nu hiji mah wau atap. Jadi mubtada warasihuna jeung ari. Jalma-jalma nu berpikir jero. Cek pendapat nu kada mah wau atapan warasihuna jeung gitu kan. Jika ngabedakeun jika pendapat tentang sebenarnya anu mi'raj teh Rasul teh jasad atau ruhna. Itu kan ada yang mengatakan jasadnya saja, ada yang mengatakan ruhnya saja, ada yang mengatakan duanya. Di mana ayatnya masa ruah? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Subhanalladzi maha suci Allah. Asra yang telah memperjalankan bi 'abdihi. Tuh kali. Ka hamba-na Allah. Maka yang mengatakan bi 'abdihi bakna naon? Harap jar di mana maf'ul bi 'abdihi ka hamba Allah. Berarti nu mangkat teh rasul teh ruh jeung jasadna. Ka kabeh. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan dina waktu penting. Dari naon? Jadi dzaraf zaman. Cek pendapat nu kadua, ngalogatana beda. Subhanalladzi maha suci zat asra yang telah memperjalankan itu ladzi bi 'abdihi dengan kehambaan Nabi. Lailan jadi maf'ul bih karena hiji penting. Jadi proses Isra dan Mi'raj Rasul itu bukan bukan Allah memperjalankan Rasul, tapi Allah nguirkeun kana waktu. Wal mungkin Nabi itu manusia biasa. Masa dari Masjidil Haram ke Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha menyentuh waktu setengah malam. Wal mungkin Nabi Ardul Basyariyah kok. Maka dalil. Mungkin manusia bisa menempuh jarak secepat itu. Jarak sejauh itu dengan waktu secepat itu. Tidak mungkin. Nabi Muhammad itu Nabi syariat. Tidak mungkin bisa melakukan hal seperti itu. Maka ini mutlak campur tangan Gusti Allah. Dengan cara naon? Dengan cara lailan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Allah nggak berjalankeun teh lain kana Kanjeng Nabi, tapi karena penting. Naon maksudna? Eta ngimpi. Tapi ngimpi nu bener. Mau nyebut Mi'raj Nabi ngimpi, dah banyak. Rata-rata memang kan hukum anu ti Allah ka Rasul itu melalui mimpi. Jadi bukan mimpi orang, mimpi Rasul. Jadi ada yang mengatakan Isra Mi'raj itu hal yang nyata dilakukan oleh Rasulullah, ada yang mengatakan itu hanya mimpi Rasul. Dalilna sarua ngan beda ngamakna naonna, di mana maf'ul bihna. Kayak gitu. Cek pendapat mah subhanalladzi asra bi 'abdihi ngaji Allah nunggus ngaperjalan Kanjeng Nabi bi 'abdihi ka hamba Allah. Jadi bi 'abdihi artinya saha? Kanjeng Nabi. Allah ngaberjalankeun ka Kanjeng Nabi. Cek pendapat nu kadua, subhanalladzi bi 'abdihi Allah ngaberjalankeun ku kehambaanana lailan karena waktu penting. Jadi anu jadi maf'ul bihna lain bi 'abdihi tapi lailan. Istinbat hukumnya beda, maka hukum lagi bakal beda. Orang yang sering berantem, orang yang sering gelut di masalah perbedaan fikih, dia tidak paham masalah usul fikih. Itu bisa dipastikan. Paham itu bukan tara ngaji. Osok. Kita lihat perdebatan para ulama yang selalu diekspos di media sosial tentang Wahabi dan lain sebagainya. Saya bukan kita bukan dalam hal membela Wahabi atau tidak membela Wahabi, tapi selalu yang diperdebatkan hal-hal yang hukumnya fikih. Sebenarnya kan Wahabi itu yang jadi momok menakutkan di Indonesia itu kan.
bukan masalah fikihnya kan. Karena kalau masalah fikihnya dari zaman tahun 1912 itu geus aya. Muhammadiyah teu kunut subuh. Urang kunut subuh. Muhammadiyah teu tahlilan, urang tahlilan. Muhammadiyah teu rajaban, urang rajaban. Pernah terdurdur antara Muhammadiyah jeung NU? Tidak pernah. Kenapa ketika Wahabi membawa ajaran yang sama dengan Muhammadiyah, yang sama dengan Persis, selalu dihantam oleh Ahlussunnah wal Jamaah? Karena hakikatnya bukan itu yang kita hantam, tapi karena mereka disinyalir tidak mengindahkan Pancasila. Tapi dalil nu selalu dipakai dalil-dalil yang sebenarnya geus basi lamun dibahas. Oh, tingali Wahabi. Juga teu kunut subuh, tingali Wahabi. Teu tahlilan, tingali padahal mah tiba lagi Muhammadiyah teu tahlilan. Tapi kenapa tidak kita hantam dengan hal-hal seperti itu? Nah, ini yang selalu diekspos. Nu ujungna kan nu teu apal kana usul mah bingung. Harus apal kana usul mah oh istinbatna beda. Jaiman genep, wajar we itulah dia nyokot nempona. Cek si Ajid genep dia wajar ya itulah dia nempona. Maka paham gitu. Makanya itu jangan terjebak. Orang yang terjebak dalam perdebatan kusir seperti itu adalah bisa kita pastikan dia paham fikih tapi tidak memahami usul fikih. Wah, berarti nyapelekun. Oh, panul ahli usul fikih besok ngaji belum tentu paham. Beda kan? Sekemari aja kan? Aya ilmu, aya fahmu, aya fikih. Sana aja ilmu dan temoga tapi mempraktekannya dia sesuai, maka itu fikih. Naon fikih teh kamari? Al-fahmu dafi ala syariatil Islam. Memahami secara mendalam, menjiwai. Kalau hanya memahami tidak menjiwai itu bukan fikih namanya. Itu hanya ilmu, hanya paham. Tapi itu dipraktekkan, termasuk orang-orang yang sering berdebat. Pertanyaannya, berdebat tidak masalah agama kayak disebut dalam majhul, disebut sama jahil, komo nu berdebat tidak salianti agama. Debat tidak politik, tapi kan kotok-kotokan tapi siddatul jahiliyah itu mah. Banget jahiliyah itu. Debat tidak masalah fikih kayak masih dikatakan orang yang enggak paham, apalagi debat dalam masalah salianti agama. Awas ini bahaya. Itu biasanya memang dibuat-buat oleh pihak ketiga. Tapi dah nggak ada lu nggak rame. Untuk itu terame. Nah ngajak kalau diramekan nugi gitu. Isu pemilihan presiden. Oh, mudah-mudahan sing menang. Itu rame alam dunia gitu. Rame disuruh gitu. Isu pemilihan presiden. Sah presiden anu wah disinyalir dia PKI, disinyalir dia begini. Cek itu. Malah itu presiden calon presiden sah oh dia itu adalah bla bla bla. Rame. Tapi kak dalilan anu teu boga ge neangan heula. Kumaha cara dalilan ngapirkeun si ieu? Kumaha cara dalilan ngagorengkeun si ieu? Kumaha tuntutna apa? Al-Qur'an itu hanya digunakan sebagai naon? Inilah yang disebut dengan apa? Politisasi agama. Dia menggunakan Quran, dia menggunakan hadis yang merupakan naon? Istidlalud dalil yang seharusnya kita pakai untuk memberi penerangan kepada hukum Islam, justru malah dipakai pikeun naon? Ngaburkeun hukum Islam. Sarua teu Quran. Sarua. Tapi istinbatu dalilna anu salah. Anu berbeda. Istinbatul hukum. Allah Allah. Ada